teh di Tataros kanu ngartos. Gila baik kopi. ROG lima pohoan. Tah eta. Nah, tumben pakai kemeja. Pan Father Day. Mana anjing budak aing nyarekan kemana cenah? Kana ora lain deh. Pada mau eueuh gitu medijinan. Pan bade nyaran aku. Itu we ngomong teh. Nya, jadi mana? Ieu teh cenah teh. Aya bintang tamu. Anu hiji ti dua, anu hiji ti Garut. Garut. Aing ti Garut. Viral teh lain. Viral teh. Ada nu viral teh. Nu viral teh tadi onang enak ka dieu. Gelut jeung aing ini. Urang panggil we nya. Sok kita balik. Tunu aing sare aing. Panggil we nya. Aya Dada lebih pop di buah-buah. Iya, ada apa lain ngaranna? Wewe gelis. Iman tukang nanya kopi teh lain. Lain si Nur, Neng. Si Neng Nur. Nur naon? Nur Jaman. Apa dia Nur Jaman? Anu sakata teh. Teman-teman pasti apaleun. Si Neng Nur tah ieu Neng Nur teh tah. Ieu, Seueur naroskeun tah ieu Neng Nur Mas teh. tebirek deui ka urang mah. sama yang lima deui. Geus di luhur, cici di luhur, geus di luhur. Bintang tamu mah di luhur. Kelat tropisan teh nyawa palmi. Kan nomor teh. Ade. Ade rokok ku si Wahyu. Si Wahyu. Terus sok dikemaskeun tah. Ada loket si Dede. Kan geus ebukan. Oh, bisa Oh, bukan. betul yo ya bukan. Ayeuna mah 7 minggu. Urang mah teu ngundang maneh, kan maneh maksa hayang datang. Urang geus sarua teh ngundang maneh. Ani eta we. Pas aing telepon. Jauh beda aing maneh. Kawan tah. Sabenerna mah urang teh lagi ulah udah Wahyu sebenarnya. Apa tanggal-tanggal. Enggak bisa. Perkenalkan heula ieu, perkenalkan heula biar datang kumaha ya ieu Kang Nur. Jam. Tah. Kumaha anjing ngomong. Nya Makassar cek urang oge. Ada Aya sensor. Telat sensornya ku. Mau. Alah, Oke nama aku berat. baik perkenalkan deh, we deh bisa kenal aja menit teh. Tapi saya kita mah beda. Berbotak kali. Ka urang. Sok. Anjir. Main sinetron kata mati. Mati. Al. Hei, Ali keren. Dia teh almarhum. Terus lagi ya. Ya film anyar. Saya no. Aing rek nanya iraha yang ngarep aja. Gitu podcast. Nah, jam terang neng teh nu mana? Ka Neng Nur Jaman teh ieu ngan diinisialkeun nya teh Neng Cepados. Rada hot gitu ta itu nama jadi penasaran sama subscriber sadayana. Iya Jadi Neng teh Nur Jaman teh linknya di mana ieu teh? Oh di Garut. Viral teh kemarin lain. Dan dicukur. Pengen ada sih. hari Cina hobi teman tadi ngomong kan Kamu Orang-orang terpilih nu kieu teh. Asli yang mana? Sok maneh sibuk pasti orang sibuk penting sibuk dia mah jangan orang-orang terpilih. Langka nu aya pikiran. lain mana juga panawe molor Jadi Jaman teh itu nyanyi gak enak. Hei, tah dengekeun Kang Nur Jaman mah boga suarana teh
suara teh kita naik turun tinu minor ke mayor teh wah gitu kan. Tapi dia malah sedih gitu na. Ting cenah mah nur zaman ge bisa nyanyi lagu Thailand. Bisa jajan. Ting ya. Oh baik. Coba nyanyi naon? Aneh. Coba yang nyanyi diajak nyanyi. Kalian nyanyi. Yang ganjar nyanyi. Diajak. Ada wajah nu kamari, ieu mah minang ramuna euy nu loba sedih. Skillna nyanyi itu bisa. Sih kesarua. Yang nyanyi tapi itu bisa. Aja. Oh bener. Bisa naon? Bobo teh. Beneran. Bobo teh. Kamari sedih nu ieu bobo. Kacau. Lah tuh. Ini hari Father Day, Hari ayah. Hari ayah. Ayah aku sedih. Iya. Iya. Bener, bener. Gede waduk. Kan agak mana? Dawak. Tenang ulah sana kira aku lebih Yang jago. mana matur kan apa tapi kan. Mana pengorbanan? Nanti Kang Nur teman, Kang Nur, Father Day. Kami wae gitu. Karena ada sang wae gitu kan. Papa bobo. Mama bobo. Kilaka papa bobo. Mama bobo. Jadi ya ya. Jadi we ieu. Padang bobo bae Kadang ngomong. aktivitas na bobo. Bener perboboan. Bener. Bisa aja main nangtung gitu. Wah, gitu. Joget. Kepikiran ayo ngerti. Kanggo papa nu aya di Garut. Santesan papa. Perempuan gitu. Warna raja. Oke. Hidup warna raja. Hidup Garut. Suku dua Sundang. Oke. Dua. Bahwa geus Itu yang nama Si Kang Wahyun ayeuna. Nah, Kang Wahyu ge salah buka kami bapak. ge kami nya Main layar tiru batu. Ileun. Oh. Pong. palingan jadi nunukil aing nuyilan mah. Tak udah Si Larpa. Aing teh nuyilan jangan bilatong. Kata udah deket aing mah marerang. Rarate. Bagi kami kita Pak. Atur nuhun kapun Bapak anu kahiji mah nyanung. Demi Allah ieu mah teu bohong.
ieu mah jujur ya urang mah. Hanya kita naon kan Emosi nu dalamun keluar ke dalam. Allah bapak mana eta nu nyetrum nu kitu mah moal abi Ayo urang mah teu naon eta bapak nyandung ya berarti bapak urang payu. Oh, gitu. Nah, alhamdulillah. Aing rek sedih tadi nama Yu euy. Eta bukan lagi nangis. Ya sebenarnya serius gitu we itu jadi. Betul kalek ketek urang euy. Nya bapak nama matur nuhun ya ka bapak anu di Bandung, ka bapak anu di Riau sareng mamah oge. Di karehat sadayana pokona mah doakeun abdi di dieu nya. Amin. Amin. Doakeun teu payun abdi nita mama bapak. Amin. Aduh, orang Ajak. Bapak jadi kami. Anu biasana sih kan hajat aya wae, anu mah batur kabeh eta sih. Kudu eta mah Kan kudu. bapak kana rosong. Besok iki berkobatur. Santetan ku hiji-hiji. Tah enak ti Kang Asep. Komo ieu mah tos janten bapak, ieu tos janten bapak. Kang Asep kumaha pengalaman ayeuna nu tos istri dua. Anjir. Hiji. Ya pernah ditanya maksudnya istrina hiji, budakna hiji. Dua. Budak dua. Dua udah. Tak pemajikan. Apa? Tahun-tahun merayakan aing ieu. Alhamdulillah Kang Asep pager hiji oge salamina nya. Hiji geus salamin. Amin. Amin amin. Emang Kang Asep Anu Bukan di di luar luar mah. Ya. Gimana? Mikeun wis kan hari ya. Pas itu. Allah. Kan itu penerdaya Kang Asep. Menawi ya makan putar ya emang motivasi naon di pun bapak Kan ulang dulu. Ulang dulu. Oh nya atuh. maupun anak. Kan Ya. anak teh. Dua wae. Rek anak. Tegas atuh. Tanya ah mah ulah beda-beda. Tuh kapangi berarti dua. Kaseluk nyebrang. Lain gitu maksudnya teh. Jadi mana tuh ulah ngabeda-bedakeun jelema. Saha nu ngabeda-bedakeun jelema saha jelema kupur kalo. Nah, eta. Tapi mas ada sepeda-pedakeun nyelok. Kenapa? Keceplosan. Ain. Tuh, Apa? boleh Kang Lanjut, Asep. lanjut. Baperan sih mah tahu. Atur nuhun ka Pun Rama nu tos ngadidik ngajarkeun tileutik dugikeun ka ayeuna geus gede jadi mimiti sagede botol aqua nu leutik nu gede dari galon Lepat Kang Asep. Ini biti sperma ke botol aqua. Lepat tetep teh. Kudu ti handap heula atuh. Kalau umur Kita kan kajam sabaran. gila 2 jam eta teh ngajieuna oge mana dia pernah bawa segede botol eta mah geus 2 bulan ya ya. nuhun tuang ibu oge didik terus ngurus terus tanam gitu sabar kelakuan abi ya alit dugikeun kayeun ageung bung bau ngomurang kali habi gitu ada yang nahu nepikeun nya umum gitu jadi kabeh oge gitu maneh Orang kali sadaya sensitif kabeh ya mah anjing curiga lain mereka bully duaan bully aing ya Kita urang panggilan tuh. Pasing. Kaji bilang kaji kerana rukam Tah, gitu pemirsa Tetaros Ngertos. Nanti Kang Asep tembang ya. Spesial nama kanggo subscriber pemirsa sadayana. Subscribe Tetaros Ngertos. Setiap pisan ieu nonton di jam genep lagi ka jam genep anjing-anjing. ya kurang connect kari jadi budak Halus euy. anjing menang mulai di Gimana ieu? Peralsop Halus kieu Bang. ya malah murah harga mah murah mas kualitasnya Peralsop Harga murah, kualitas mewah, mulanya. oh gitu Sayang. Tah, pokoknya kami peryogi tayo kami peryogi
sepatu ieu sepatu ieu nya biasa hubungi wae Peralshop Bang Yana teh. Karena mah kegantengan bisa buat budak-budak bangsat lancar 24 hari. Kali dogun tegas. Dogun lah. Ciletak dengir. Tanyar. Jomblo-jomblo yuk, pesan-pesan jomblo. Tah ka para jomblo nggono kieu. Halo. Masuk pokona mah Kaundangan tuh. ieu teh tah dampal ti dieu ketika dieu teh kereta. Kualitasnya mantap. Pokoknya beli sepatu ieu gratis tali sepatu. Mal ngosor ya, anu mogok perjalanan misalkan mogok ya mobil. Ada mobil mal ngosor ku ieu mah inlit mobil. Orang jalan tol gitu. Kemarin mogok pakai sepatu ieu, init teh mobil. Tapi itu mana itu? Saya dompet di kolong. Karena sepatu Peralshop. Pokoknya mah di Peralshop kayaknya berbagai merek, berbagai macam, berbagai nomor aya. Berbagai ukuran, ukuran enggak nomor. Desain juga aya. Lain nu kieu wae. Oh, seueur da ieu teh Anu gua teh sepatu kelenci seperti kasar. Jual eta mah. Lalu mah lain. Itu adina seperti di preman pensiun ini ngeunaan si Iman. Ya oh. Dinda mah. Ulah. Aya di. Oh. Aya. Di wae eta efek. Tah ieu sponsorna nya tong disebutkeun. Pan itu aya sih. Heueuh. Nah, karena mah ieu salah sahiji produk Peralshop keluaran terbaru. Warnana ieu Roma. Arti aya Bervarian-varian rasa. aduh sih ya. Aduh, buat balen mau kan. Nah, Kong yang mikir teh gak sepatu mah. pami ieu abi kenging mau di si Dede. Wae mau bensin kan. Nama aya teman di Kang Asep, di Kang Dede, Kang Nur, Kang Abi. Kolap. Iya, lagu naon tembang teh? Temak. Oh, Mother Day. Tuan Pales. Lagu Ibuku sayang. Lain Tadi Mother aya. Mother Day mah lagu nate yang keling manuk cingklang ceneten. Bener. Kalau bapak satar pulang. Eta aya bapaan. Bener. Da aya nu beleneng di aya. Aya nu. Masih di tataroskan wartos. Jadi segmen terakhir kita bang lagu ayah ya. Atau tekan hilap oge anu tos ngadukung di acara di sponsor sadayana anu pokokna mah alhamdulillah dukunganna ieu tos katampi mugi di kagantosan di langsung ya ka sadayana pamirsa oge sing sarehat sing harageng milik pokokna mah sing hormat ka ibu bapak semangat untuk ayah-ayah yang ada di dunia ini sarehat harageng milik panjang umur panjang rezeki panggilap like comment and subscribe spesial ada deh lagu ayah. Akan ku cari aku menangis seorang diri hatiku selalu ingin
hanya dalam mimpi. Lihatlah hari berganti, namun tiada seindah dulu. Datanglah, aku ingin bertemu denganmu. Aku bernyanyi untuk ayah tercinta. Aku ingin bernyanyi walau air mata di pipiku. Oh, ayah, dengarkanlah, aku ingin bernyanyi walau hanya dalam mimpi. Ayah, ayah, dengarkanlah, aku ingin berjumpa walau hanya dalam mimpi. Oke, kembali lagi nanti setelah episode ini ya, kembali lagi bertemu di episode selanjutnya bersama Tataros Kanung Artos. Tonggilat, like, komen, subscribe. Video main.